Batang lapar abi hoyong mah hoyong dahar. Ayo udah dahar. Tapi pulsa anak duit teu boga ah ngiriman eueuh. Ya kumaha ieu nya. Nah, nya hutangna loba ieu di dieu ari sina. Jadi teh nya nu kamari kede we nya teh nya. Eh. Jaku lengkap kehidupan perasaan yang madak. Allah dak aing menang keajaiban teh Gusti Allah nemu duit itu aing nya lapar Masya Allah beas ieu eueuh dak ieu jelema areueuh ka mana bo ieu. Barudak lah aing ngaliwat ge harese aing. Eh aing lempang deui, lempang deui. Kita punya gimana? Iya biasa bae. Ke mana? Nah, ka adikku ka mana? Ka Cisajar lah. Oh siap, Bujang. Aku yang kupunya hanyalah HP yang buruk, eueuh pulsaan. Duit euy, eueuh saha geuning idak. Lumayan ah. Eh, kunaon kitu eta ade sukuna ha? Bajong mau urang kana Ya, aku batu coba. itu. Ade ade heula ade. Atuh tegain atuh ieu teu bisa Ade diangkat. heula ade heula diangkat ku ade ya. Atuh ih geus ka mana gitu. Atuh ade mah ka ditu udah ka jauh Oh, ade. sih ka ditu belah aing mau. Aduh aing awas kade ticak ieu sia. Eh, aing. Ah. Aing milik-milik teuing euy ieu teh. Ku milik-milik teuing dak meh we tadi kapai ku si Umang euy. 100.000. Wuh, bayar utang asik. Anjing alah aing. Ah, aing dak pokona mah hutang nu kamari ketambalan teh mini. Assalamualaikum teh mini. Hei, urang nak bayar hutang sakaligus nak nyopot deui, ya tenang dibayar nu kamari ge. Ya, orangnya kopi dua, rumah sekaligus dua aku hari ya. Terus rokok orang nyopot hiji. Muras ulah poho. Tenang kamari dibayar nu urang nimu milik kan. Nu amis teh etanya pokona pulon beh. Kajen kurang dileuwihan 1000 malah mayarna nya. Heeh tah. Atuh heueuh kitu lah. Ah, nah bener teh. Aduh. Nuhun teh ya, kolam teh ya. Mantap euy. Pan sabari di bijian kurang. Ladies and gentlemen, welcome to Party DK DK on the mix. Asik. Ngeplay anjing. Milikku gede ekore kopi hidang masa Allah HP putih sampai putih awak hidang. Oh, secocok-cocok teuing ieu kehidupan. Allahu Akbar. Kurang nak. Oh, mantap euy. Masya Allah, Masya Allah wadah. Geus lah, cukup. Apa sabah ya tinggal pembayaran nah. Asa nama. Mesti bayar ya. Kumaha soal 100.000 nah, ya aya jang leuwih aing ieu jang meuli sampo, jang meuli sabun sagala. Hah? Geuning aya aran uang mainan. Alah, anjing katipu aing Gusti. Ah, aing budak aing tungtungna mah nganjuk deui we. Hey guys, jangan lupa subscribe di channel Yong Salapian.